gerabah balik ke mobilnya ke Jawa penting bawa bayar kan dipasang sorangan teh ada sih penting kurang dibantuan aja gampang itu namanya kita mau balik ke orang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung tipayun orang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ajeunna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba tabi'in al-mukarramun para alimil ulama para asatid para tokoh masyarakat wabil khusus kapun guru urang sadayana kesepuhan orang sadayana kersana ama didi kurang doakeun mudah-mudahan mantena dipanjangkeun yuswana dipasihan kakiatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala biasanya angan ahli-ahli saantero negara Banten oge kakersana Kiai Haji Daud, Kiai Haji Badu, Kiai anu sanesna anu alhamdulillah katingali kusung kuring ku urang sadayana nu sakitu seueurna kurang wakin mudah-mudahan para kiai dipasihan kakiatan yang kejusuana diberi ku Gusti Allah jalan bah anu lain kiai maulah ulah teu oge ka kiai anu ti Tangerang alhamdulillah aya Kiai Ato, aya Kiai Udi, Kiai Haji Hamid, terutama Kiai anu tos maklum di planet alhamdulillah di luar planet dunia terkenal
PKB nu mau kabar. sebab di kalangan setan Saya di dia jelema. alhamdulillah eksis hadir di dia oge ka sahibil walimah Joketna oranan. guru simkuring rerencangan simkuring sekaligus murid simkuring kumaha cenah ngitung nata sih Kiai Haji Jamaluddin urang doakeun serta keluarga Kiai Haji Asep sadayana we mudah-mudahan aya dina tayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintahanana sipilna militerna nu dina kesempatan ieu hadir sami kusimpuring dipihormat para kori nu alhamdulillah kagagas sungkuring suara-suara kori asa hayang ngora deui hayang jadi kori bagala jika di kori juara kedua ti handap kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah khususna simkuring umumna urang sadayana dina wengi ieu tos aya catetanana kedah gempal di dieu ngeureah-reuah dorong doa ka Kiai Haji Jamaluddin padahal simkuring tos wanti-wanti haji isi aya anu ngundang ulah KAAT DJA DJA Duren Jatuhan Haji Aat ulah mun aya nu ngundang muhun cek Haji Jamal teh muhun praktiana nu ngundang buku geus diwanti-wanti ulah tapi nyana ngundang kekeh supaya hadir jangjina mah asal datang baik tapi iya haju ngaji di dia maksada ulum namah terek ngaos terek ngaji terek manggihan Kiai Haji Jamal itu jasa dek naon juga pangijengnya nah iya mah maksud azam nama kapanggi hayang pendak sareng ama sebab mama teh ama teh iya murid mama sempur urang geus teu kapendak teu kapanggih jeung mama sempur aya muridna sarua mama Ujang asa kapanggih jeung mama Bakri tuh badak ge langsung tadi simkuring teh soal cukup sakitu ge padahal mah tadi terek Bali unggulan candahar juga heula nah geus dahar haju ngaji padahal mah cukup pendaftaran mama Ujang oge sebab eta nu dimaksudna tapi barang ningali di dia Masya Allah seueur jalmi loba jelema kadang-kadang masih jelema wallahu a'lam kadang-kadang aya anu kaset beungeutna hatena jore aya anu beungeutna jore hatena jore oh pupurieun tah mah cie modelna tah mah aya anu kaset hatena kaset gelis hatena gelis ngan kaset barang bere mudah-mudahan orang kujara di santri terus orang ngaraji orang tawadu di payungan Gusti Saki ayana beungeut mati jadi ukuran sapira di dunia tapi hate
hayang pisan bersih bening meureun nu mentak nararaji teh hayang bersih hati supaya ulah wau jeung bupati, supaya ulah wau jeung kapolres, ulah wau jeung kapolda, pok hate wau jeung kitu. Beneran, wallahi bersih pajar itu beneran. Harinya nama wau ka urang oh masalah, yang penting mere duit. Tuh sebakan tungtuna jorekan. Bupati mah pemerintah wau jeung urang presiden sekalipun oh masalah. Tapi urang ulah wau jeung manehanana. Daya jipendi mah sabaliknya. Bupati itu wauheun nyana nu langsung-langsung. Mendak tadi ge siga jelema padahal juri. Lu jelas balas tutung di dunia mah sarua pada manusia nu jadi pejabat, pedagang, petani, kiai, santri, ujung-ujung nama hayang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Erek ngaji naon sim kuring di dia, jadi dia mah kiai hungkul komo ningali amal mah. Hese urang pun cara penca dek ka mana ngajurus. Ngajotos ka mana ka tangkis. Tuh kan, ieu bapan bebejana jago penca teh ye. Si ieu teh ka kaula teh nu menjaritakeun penca besi bisa. Cimande tamat. Kalong ngampih aya. Kalau ngampi sok narembel di siapa aya. Tapi pernah ngajungkel ku Haji Salim lalagaan musruk cekulat teh ya cipenca mana ya Allah horenganan sebuah pengakuan mata-mata jadi ukuran atuh horenganan teu becus nana. Masya Allah, sigana we gagah make jas, duit mah teu mawa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dunia teh aya 5 benua, Asia, Amerika, Eropa, Australia. Gede. Di tengah-tengah dunia teh aya Indonesia. Masya Allah terkenal ke mancanegara. Di Indonesia teh aya Pulau Jawa, di Pulau Jawa teh aya Banten, di Banten teh aya Pandeglang. Mantap ternyata Pandeglang teh lain sekedar tenar. Di Indonesia, di Belanda teh tenar, di Perancis tenar, di Inggris tenar. Pokoknya masyhur urang Pandeglang teh maling. Tenar maling. Bisaan urang Pandeglang. Maling naon cenah Kiai? Maling daging aya mencet kebo. Urang Pandeglang makan terkenal. Nu mencet kebo di Mekah teh, nu mencet munding, mencet sapi urang Pandeglang. Urang Arab ge bingung. Nu kuduna 2 kintal kok jadi sakintal. Eta lah hebatna urang Pandeglang. Masya Allah. Maling ge ka Mekah, kamu di Mekah ge maling terus. Parah. Masya Allah. Ai ditanya, kunaon sia maling ge? Nu deukeut Baitullah babari istighfar. Tolol bener nya. Pandeglang teh, iya urang keur cicing di Pandeglang. Terek ngaji simkuring mah rek nyaritakeun asal usul Pandeglang. Di Pandeglang teh aya hiji jelema sakti mantraguna. Woi, moal aya tanding. Ngaranna Ki Buyut Papak. Ki Buyut Papak teh moal aya tanding lamun gelut. Moal aya tanding lamun ngamasalahkeun masalah kiai. Kakiaian aya di manehanana, kajawaraan aya di manehanana. Ki Buyut Papak teh boga kaistimewaanana mun dibeulem teu teurang. Heh, urang Pandeglang mun mantap Ki Jamal ulah sambarangan eta.
Oke, beres acara orang belum coba. Moal terang lah. Moal pati-pati atuh janan. Ya Allah, nah. Ibu yut papak teh seorang manusia, orang Pandeglang, saktina luar biasa. Kabelah dia lah tanding, masalah tanding, gelut tanding segala rupa. Boga kamonesan nyana lelekenan nyen gelang, tapi nyen gelangna lain cara zaman kiwari. Belum saenggeus tadi belum diketrokan anak make leungeun. Urang Pandeglang mah tulas sambarang make leungeun di luhur batu. Eta sageus tadi belum ditakolan dibentukeun gelang sageus tadi pek-prekan ternyata ieu teh horenganan kudu dikacaikeun batu nu eta kumanehanna disimpenna di hiji tempat ngarang tempatna eta di Kabayan Cikole. Ayalah kuari disebut batu ngamprak. Neangan tempat jangan nuluykeun lalakon. Aya di Cikolaken, Cikole di naon kitu ngaranna Kabayan keneh ngan Kabayan Citaman. Aya cai di dinya mah dibeuleum, dibentukeun make leungeun dipek-prekan tekuateun batuna maka disebut batu belah. Kula mah asal ngadengin nu belah meringkak bulung. Heuh maksudna. Geus mah dehem. Mana bae sia mah kolot-kolot. Tah, kuari teh aya batu belah di Citaman, Kabayan Citaman. Masya Allah. Di dinyala dibentukkeun rapi jadilah gelang. Maka ngieuna disebut pande gelangna gelang. Zaman harita langsung anjeunna lapor ka Syekh Maulana Hasanuddin diiring ku 5 jelema. Syekh Maulana Hasanuddin almarhum al-maghfurlah Kudisa sirruh ya Allah ya Rabbi kaget seorang Pandeglang kampung anu luar biasa bahkan lain sekedar kampung leuweung meleg-meleg bisa jijieuna nu sakieu hebatna diterima dengan 12 tangan ku Syekh Maulana Hasanuddin sageus teh diterima teu meunang balik deui eta buyut papak teh diangkat jadi penasehat keraton. Jadi boga sejarah lain lalagaan maka Pandeglang teh disebutna Panegelang. Lantaran zaman harita mah masih kena aya Belanda dilempengkeun Pandeglang. Sebab baheula Belanda mah loba pandenles, pande. Dan lain-lain sebagainya. Nah, iyalah asal usul Pandeglang. Cek sakawal malain kitu Sasarip Hidayatullah teh nyerang Banten babat Banten nu dititik beratkeun ka Syekh Maulana Hasanuddin pada tahun 1525 berhasil Banten teh dikuasai ku Sasarip Hidayatullah tahun 1570. Maka Syekh Syarif Hidayatullah teh nitipkeun Banten sebab geus selesai kaselesaiana saur Syekh Syarif Hidayatullah alhamdulillah Banten geus jadi milik urang terus sampaikeun ka Lampung belah dituna Brebes Tegal lain letik-letik keraton Banten teh di Brebes di Tegal belah itu dah Lampung. Masya Allah
Pajajaran teh ieu teh beunang ku Banten. Maka cek Syarif Hidayatullah ieu ngaranna Peni Glang. Peni teh nyambung gelang teh gelang nyambung gelang bahasa kinayah. Maksudnya nyambunglah perpolitikan, nyambunglah perekonomian, dibangunlah ku Syarif Hidayatullah perpolitikan atas nama Banten jeung perekonomianana. Maka Banten teh boga Pandeglang lain letik-letik sejarah. Hebat Pandeglang teh, mantap, bangga orang jadi orang Pandeglang. Boga sejarah dibaca lain sekedar ku orang Serang, lain sekedar ku orang Banten, dibaca di Belanda, dibaca di Jerman, dibaca di Perancis, dibaca di Inggris. Pandeglang teh sejarah internasional dengan nama Pandeglang seperti itu. Wah, Pandeglang. Tapi cekaruhun lain kitu Pandeglang teh. Pandeglang teh sawareh mah nyebutkeun ieu teh maksudna dedeleuan anu jelas. Bahasa dedeleuan anu jelas teh neglang. Di Pandeglang teh aya hiji lembur ngaranna eta Sang Hyang Herang. Sang Hyang Herang kudu ka amat tah menyebutkeunana. Nanya ibang saya ke modal kos kitu mah mal nyaho sama tuh. Di mana lembur Sang Hyang Herang teh? Di dinya teh aya batu. Daerahna rada pasir. Di mana? Sang Hyang Herang. Itu nyaho jepres ya. Itu sejarah sih bakal ditembak orang Prancis ya. Di mana? Iya, Sang Hyang Herang. Di dinya teh rada pasir. Didinya aya batu gede, batu teh diesian ku 4 jelema, juruna teh lamun urang kadinya negla katempo ke arah utara, ke arah barat, ke arah selatan, timur, maka disebutna negla. Siapa lamun hayang negla dedeleuan tah ka Sang Hyang Herang. Luar biasa. Maka kolot nyebutna tuh di Paneglaan. Mun hayang neuleuh ka mana-mana tuh Paneglaan. Nah eta teh bahasa karuhun. Sang Hyang Herangna bahasa karuhun, peninggalan karuhun. Haju bahasana ge tuh Paneglaan cekaruhun. Geus Paneglaan teh dilempengkeun jadi Pandeglang. Tilu sia mangajina. Masyaallah ngoret bener tuh. Tuh kan, iyalah Pandeglang, masya Allah. Iya sejarah lain sekadar dibaca di Indonesia, tapi dunia, masya Allah, masih kena ya riwayat-riwayat tentang wajah tasmiyah Pandeglang. Cuman nu dua deui dianggap dhaif, nu tilu eta mah utama. Ente coba ke perpustakaan Belanda bakal aya. Mun kukura dibacakeun bahasa Belandana ente kaget. Aya bahasa Inggrisnya pasti kaget. Moal aja aing bahasa Inggrisnya nu nyaho mah ngan I love you doang. Iyalah Pandeglang. Eta sakadar wajah tasmiyah istimewa. Eta buyut papak teh hirup di keraton jadi penasehat Syekh Maulana Hasanuddin saat nu leuwih hebat deui di Pandeglang teh aya hiji kiai ngaranna Dasim. Lamun di Anyar eta teh ngaranna Jasim. Baheula teh Anyar teh lain Anyar, eta teh Sudi Mampir. Baheula teh disebutna Anyar teh Sudi Mampir. Ketika Herman Danles ngebangun jalan disebut Anyar Panarukan, setelah selesai jalan kurang dinyata nyebutnya Anyar jalan Anyar buatan Danles. Nah itu ya ketelah baik korenganan eta teh bahasa Anyar teh di zaman Danles, jadi kuari kasebut teh Anyar. Cek sakauma lain kitu aya hiji jelema ngaranna Kiai Jasim.
Kiai Jasim teh menguasai ilmu zahir batin. Gawe nangan sakadar ngalalauk ka laut. Boga guru mursyid sageusna meniti dengan sulukna, jadilah manehana seorang manusia nu berderajat. Hiji titik guru mursyidna ngan sakieu hiji doang cek guru mursyidna, jelema nu mere moal kudu susah sakitu. Jelema nu mere moal kudu susah, tancupkeun ka jero hate, tanamkan di jero hate, lakeun di jero hate, jeung kudu daek bura beres salila hirup, sebab ieu dunia teh bakal ditinggalkeun. Geus lamun ku urang dibikeunan engke bakal kapagih jaga di akhirat. Nya cak guruna teh jelema anu mere moal jadi susah, moal susah ku mere. Akhirna manehanana ibadah dianyar keur carita anyar heula. Ibadahna nya nama lain sekedar di darat. Di mana beres ngaji ka laut. Di laut jangkar dikahandapkeun, mancing ongkoh, ngajaring ongkoh, tapi salat ge di luhur parahu terus bae. Ih, Jasim luar biasa. Lamun urang nyaritakeun salat di parahu, aya nu masantren mah cara urang kieu, teu kaget. Aya modal ieu. Endek kumaha salat di parahu ayo. Ya, di darat ge carang. Ngomong di parahu. Ya, nah ieu di parahu ge salat bae. Ya Allah ya Rabbi. Mancing dengan sakadar zahirna we hungkul, mancing. Rek meunang rek henteu ngan lamun bener-bener teu meunang. Di akhirnya ngadoa, ya Allah ya Rabbi, ulah datang ka abdi poos ieu balik teh hiji dua mah bere ya abdi, sadaya abdi jang fakir miskin lauk nonjol sorangan. Mancing merek menang rek henteu sebabnya nana salat di luhur parahu, tapi rek balik lauk nu mana bae hayang diala, hayang dibawa, sebab lauk eta kan boga aambelan. Saha ieu nu mancing, saha ieu nu di luhur parahu, pasti ieu aing teh digunakeun manfaat, disodakohkeun, didahar ku balerea, haju dipake ibadah, lauk ge hayangin. Kula kamari mancing jeung ieu ieu. Ya beneran ieu mah alal hak mancing. Masya Allah, barang mancing mulung gede. Sageus meunang suraknya ragak deui. Lauk emas anu kira-kira 5 kilo teh ragak deui. Nya kieu bae. Nanya ka kaula, kieu kok ragak deui? Atuh lauk ge boga aambean tolol. Atuh nyahoun nya nage. Aduh, teu sambarangan lauk teh waliullah mah lamun mancing lauk rabeng solihin, lamun ka laut teh hayang dibawa. Aya si ieu mah lauk nu geus aya ge gocobok ini. Ya Allah ya Rabbi, kunaas-naas teh ngirup ngaji. Sholawat atuh maca sholawat. Tak ilang karena Jasim. Satu ketika di Jasim asal maghrib, memeh maghrib keluar dina laut, kemaksudna ngeusan mancingna sebabnya jadi imam maghrib. Satu ketika ieu aya angin, henteu bisa mendarat di laut bae. Masya Allah Gusti, abdi teh imam di masjid teh di darat teh, lamun eueuh abdi meureun jelema teh paburia, ya Allah ya Rabb. Sementara angin terus bae niup, teu bisa mendarat. Terserah Gusti abdi mah, sebab abdi mah ieu teh diparentah ku Gusti. Kamodelanana Ki Jasim di masjid ngimaman aya, di laut aya. Deuh, lamun urang bisa kitu nyandung urang. Ya, pokona mah moal kanyahoan ku nu kolot. Di nu kolot aya di nu gora terus. Nah, aja Gusti ka kula menta jampena, kae heula Gus. Tenang heula nu kos kitu mau malah diturunkeun. Tuh ya ieu Jasim. Luar biasa Jasim, Masya Allah. Nah, satu ketika anjeunna ngadenge di darat teh budak leutik ceurik. Aya tiluna nu ceurik teh. Ditanya emakna, "Bi,
iya kunaon budak carere hampura pajasin kunaon ti kamari budak ieu lapar candahan masya Allah atuh lain bebeja cek manehanan lauk anu menang di laut langsung dibikin kabeh kena di dahar bahkan manehanana manitip di besi aya jelema-jelema nu kalaparan anu hese dahar bebeja ka kaula insyaallah kukula dibantu percis ku siapa siapa mah kitu mun aya anu cerik bebeja ka kula asal nu cerikna umur 17 tahun cewek deui bengkol bae jelema heran aing mah sairlah Jasim akhirnya Ki Jasim teh terkena di daerah anyar teh baheula mah sudi mampir keneh ditaluturkeun ku urang dinya boga elmuna naon sih Pak Jasim Kiai Jasim hiji beti guru nu mere moal miskin moal susah ku sebab mere eta beti guru kula dipraktekeun ku urang dinya boga seetik bikeun masya Allah muyah mayah berkah kabeh asal yakin modalnya yakin ini kan nu hese ge yakin oh kalau udah menceritakan keyakinan hesena lain lalaga datang ke segede kieu urang can boga keyakinan keneh bae sebab lamun hudang peuting culak-culik teh beusi ayam memonun si aya pocong eta karana teu boga keyakinan geus kitu tah ya urang mah kada rezeki bae hampir teu yakin padahal Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an tapi teu yakin masih kene merontak tah ieulah Jasim kita luturkeun ku urang dinya berarti ngamuridkeun ilmu nu dipraktekeunana jelema mere moal miskin nu mere moal susah sakitu bae akhirna muridna loba geus loba muridna nyana ka Mekah berangkat balik ke Mekah masya Allah ieu masjid di Anyar tah masjid nu pertama ngabangun di Anyar eta ngaranna Jasim mantap besi aya jalan Haji Jasim kuari geus apal dong besi ente ka Anyar ieu teh aya jalan Buyut Jasim eta manehanan nah eta Jasim teh lantaran ngabangun masjid urang dinya nyebutna Masjid Anyar nu tadina ngaranna sudi mampir kuari ngaranna Anyar hiji sababna jalan menang denles nomor kedua sababna menang Abuya Jasim nu indah deui Dasim mah di Pandeglang kehebatan Dasim ibadahna nya nama di leuweung bae naik ke tangkal kayu sholat di luhur tangkal kayu wih hebat jasa ngadengina mah urang ngeunaheun si ieu ge sok naik ke tangkal buah batur deh beak kabeh naik tangkal kalapa beak buah beak entek si ieu mah kos kitu beungeut ucem kadeuleuh ieu Dasim istimewa ibadahna zahiran wa batinan mandak di Pandeglang mah istimewa sebenarnya mah Kiai Zohir Ambalaya Kiai Batin Geloba Kiai Zohiron wa Batinan Ambalaya Pandeglang baheula mah urang Tangerang urang Bogor urang Sukabumi urang Cianjur masantren teh lamun encan ka Pandeglang can anggeus sebab di Pandeglang mah loba ulama Zohir Batin pokona hebat bae Ki Dasim mah sebab manehana mah nyandung opat lamun ka mamana ieu pamajikanana ngabring opat 3.000 cenah bapageul lamun nu ieu ngalahirkeun ditungguan ku nu tiluan lamun anu kadua ngalahirkeun nu tiluan ieu nungguan ngeropea masyaallah mang nyangungkeun mang nyeseuhkeun dongengna bae urang resep kitu teh bisa banteu Kiai Dasim nu aya di Pandeglang aya hiji jawara urang Tangerang nyabalah ka Kiai Prawira almarhum almaghfurlah kasekong bebeja mal dibejakeun ngaranna sebab eta anak incuna loba keneh ayeuna bebeja mama abdi malah embung aya embung ilmuna naon ilmu naon tuh
hayang ilmu bisa nyandung gula sia nyandung mah kena eungap di dunia ada sakieu legana bakal karasa eungap nyawa sia kolong leuit eungap nyandung leuwih eungap tibatan cicing di kolong leuit sempit sia karasana imah na ngabangun urang tapi urang agag-agagan di kadinya imah nang urang mobil nang urang tapi ketika urang dek balik aya eueuh nya tah leuwih serem tibatan sepaen eta lamun nu kolot nu ngora mah biasa bae sih indah bae tah naung leuwih tibatan maung nu kolot mah lamun geus manyun bae ge waduh hareuda komo lamun geus jebris mah waduh jantung murang cek mama prawira ulah lah mun bisa mah ulah nyentek ulah mah ya yang nyandung minta jampena dibere kieu jampena nya ieu dengekeun ku kabehan lamun urang ngala wudu ti zuhur wuduna eta kudu ditandean dina ember asar tandean dina ember cek mama prawira maghrib isya subuh tah serius aju lamun aju aya kalapa hejo papas luhur jeung handapna bolongan saeutik setengahna inum ku urang setengahna deui cokot teh cai ti ember anu meunang wudu tadi hijikeun ka dinya aju tutupan bacaan ku maneh engke inumkeun ka pamajikan maneh ngan babacaanana moal dibikeun sakitu atuh sia nyarandung kabeh ieu nu bahayana ya yang medit-medit begitu buka duit untuk nyandung tak iya mau dipikir iya cerita mama prawira we akhirnya dibacaan saenggeus dibacaan inumkeun sesana kalapana ieu pendem hareupeun lawang imah urang geus insyaallah dilaksanakeun jampena doang nu moal dipikir tah eta alhamdulillah nu kolot nu ngora kabeh opatana namun ka mamana ngabri aku istimewa we pokona Masya Allah ka mamana ya Allah bajuna aku sagalan aku tilok marara sama sakali eta jampe ti mama prawira banjurna luar biasa nah eta ngara barang ditanyakeun mama eta Siti saha jampe ti mama Dasim baheula di Pandeglang teh aya ngaran Ki Dasim kiai zohiron wa batin ibadahna lain dihandap di luhur tangkal kayu ge salat bae iyalah Dasim jadi boga sejarah lamun di Anyar ngaranna Jasim lamun di Pandeglang ngaranna Ki Dasim kiai kan batek lamun urang nyaritakeun seputar Banten kabeh ge boga sejarah Baros seorang nama manusia intelek ngaranna DJ Baros anu ngasahkeun keratonan Banten setelah babat Banten teh nu ngasahkeun anak DJ Baros teh ngaran jelema ya aat padinya dagang can nyaho naon Baros tuh kan istimewa nah iyalah seputar ngaran-ngarana lamun ku urang ditataan kabeh ge aya wajah tasmiyah Labuan, Anyar, Caringin, terus Karang Bolong eta teh aya titi mangsa nu mantak di ngaranan eta teh Pandeglang, Serang termasuk Banten mah geus kacelun kaung-kaung ka koncara ka mana-mana ka beja kaunggal negara harapal kabeh tentang Banten mah nah ieu Pandeglang teh heula ieu teh julukanana nu asli nama Kota Wali baheula sempet di zaman Belanda teh disebutna Kota Wali teh kabelah dieuna diganti Kota Santri kabelah dieuna diganti Serambi Mekah zaman Pak Harto kabelah dieuna ku ari Masya Allah sagala rupa aya di Pandeglang geus pokona mah hese nyaritakeun anak begal orang Pandeglang amalia orang Pandeglang tukang nyandung teu bener orang Pandeglang sagala rupa orang Pandeglang bae geus anu katangkep di Mekah teh mukimin orang Pandeglang wahara tapi ulah leukituna sejarah kiai-kiai jebolan Pandeglang
Masya Allah mantap kurang bangga di Pandeglang aya Ki Bustomi aya Abuya Cidahu kuari senyit Kiai Mupasir Mama Ujang di dieu deka mana di neangan ilmu teu kudu jauh-jauh beakeun tah ilmu Mama Ujang ujianana moal beak datang ka Irah gitu tuh Mama gitu Ki Mupasir ente mun hayang zuhud ka ditu urang ka ditu belajar gitu ulah dahar ulah nginumna saeutik bae si sapoe kuat bapoe kuat tilu poe geus kieu bae tah iya mabok zuhud cenah ya Allah ya Rabbi udah gua tinggal bangga na bae ngadenge Masya Allah kuat amat itu hebat amat kiai anu hebat amat dan mantap kula mah tanpa sepengetahuan kiai-kiai anu bersangkutan kula mah penting sok doakeun kemudian dihadiahan ununya hok kabeh nu mantap cara rintaheun sebab kulana sok ngirim Fatihah ka ieu ge sok ila hadatir ruhi fendi al-Fatihah geus we gitu asa geus paeh tapi gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah keistimewaan kidasim teh lain sakadar nyadung tetapi nyana horenganan seorang bengkong nu mantap di Pandeglang mah ilmu bengkong teh aya loba tuh pengkong lamun di Garut bengkong lamun di urang pengkong lamun ieu mah pengkor beda setak-setik lah kaeta teh keistimewaan kidasim teh bisa nyepitan bisa nyundatanana babacaanana tuh baheula kula boga babaturan diturus eta teh almarhum Kiai Haji Hasim kabelah diana bareng jeung kaula di Garut Kiai Haji Tatang eta ilmu pengkong nama aya tadi dia diturus tah bahkan loba nu ngarala tapi kidasim mah nya nama kidasim lamun nyaba aju aya budak hayang disundatan kade dicekal doang gitu make ieu doang simpreng beres make curug doang simpreng beres langsung hebat tak kidasim dakwah teh lain sakadar ngaji lain sakadar ilmu batin kajandung nyandung punyana didakwahkeun encan sampurna lalaki lamun can nyandung sakitu kapan gitu kan asal bisa jampena lamun teu bisa jampena ya ulah daripada haji urang agak-agagan balik ke mana ya aing imah nangieun nyana sare di Susamling kapan eta teh beres tah ieu kidasim da pandai nyundatan haji nyundatanana mun keur teu mawa alat cukup make curug we ya Allah ya Rabbi pernah sih ge nyundatan di Italian banyak nyundatan di Italian beres nyundatan bentak kieu salah nyundatan tawa ke Sunan Rohmat teh belajar nyundatan di Kiai Ali Murtado balik ka dieu langsung dipraktekeun ku manehanana pohoannya nanti bebeja sakumaha simpreng mah beak kabeh atuh para raeh jelema berangkat deui nya ka Mekah ka ditu bebeja ka guruna mama kunaon jaku kula mah disundatan para raeh kabeh jelema emang sakumaha nyundatan atuh beak kabeh ya atuh manajang pamajikanana sesakeun saeutik atuh tah dipraktekeun teh ieu Sunan Rohmat Godog etalah anu pertama meraktekeun nyundatan yakni bengkong hasil daripada belajar di Kiai Ali Murtado Mekah. Nah dia dilanjutkan ku kidasim. Jadi kidasim dia boga sejarah hiji ibadahna lain bae di masjid lain di musola di luhur tangkal kayu ge terus bae ibadah. Nomor kedua pamajikanana opat tilok ribut. Nomor katiluna bisa nyundatanana tilok ceurik budak teh jeung tilok getihan. Cukup simpreng beres ya Allah mun ditolak alam teh kakaraket tolak budak geus beres sudah kakaraket tolak beres kehebatan kidasim ya Allah ya Rabbi luar biasa pada gelang teh boga sejarah istimewa lamun urang nyaritakeun ahli batin di Pandeglang almarhum Abah kula sok dongeng ketika masantren di Prakiwai Kiprewira
sok milu sekong sok milu jamiahan kaki Abdul Halim sok tukang mawa kitabna kitab mama sekong eta teh nu diajeuna mah Jamul Jawami beja cak abah teh kos kitu jadi berarti lain sambarangan tah Ki Abdul Halim emang kumaha Ki Abdul Halim mah teu kukubah ngan sakadar hebat mamanehanana pernah satu ketika nyana lempang di jalan kereta tasbihna murag di jalan kereta eta kareta nguik-nguikan teu bisa maju aya tasbihnya mah eta masinis kaget ieu aya naon ieu teu bisa maju barang ditempo aya tasbih sieun kabeh nyekel tasbih eta sieun ka tasbih eta barang ditinggali nuanian istri tasbih tadi nu liwat mah Kiai Abdul Halim kadinya teh digerokeun bae na uya ki oh bener cenah terus bae ditinggali heuh tasbih kula dicokot kareta maju deui coba tasbih sia coba aya oh. Ya Allah ya Rabbi dailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah muterek nyaritakeun ngaji sim geuring mah lantaran izin ka kiai-kiai di dieu wirang ka ama cacak-cacak ama masih kuring insyaallah meureun hiji hadis dua hadis mah aya nu apal ngan kulantaran deui aya ama taaduban ka ama embung lah maningan dongeng seputar eta bae mun ku urang dicaritakeun ti mimiti babad Bantenna terus ka Pucuk Umuna terus ka Serang terus Pandeglang Labuan aya saha di Labuan teh kaya di urang teh aya Syekh Daud Cibandan aya Syekh Asnawi Caringi beuh belah dina aya Ki Husein Carita geus pugu di Bantenna aya Syekh Maulana Hasanuddin aya Syekh Yusuf ya Allah ya Rabbi kabelah dina aya Ki Abdul Halim aya Mamang Armin Cibuntu Kiai Prawira beuh pohara jasa disusul kuno kamari ieu urang apal Abuya Cidahu Abuya Bustomi jeung saantara urang nyaritakeun baros nyarita Pandeglang mah kaya santri kaya ustad kaya beunghar kiai Kiai Zohir jeung Kiai Batik teu kudu ka mana ngaji teh cukup di Pandeglang bae teangan geuragi kiai anu berpolitik aya kiai nu tasawuf aya kiai anu macam-macam ente dek neangan kiai teu kudu ka Jawa Tengah Jawa Timur cukup dek belajar politik aya di Pandeglang Banten dek belajar ekonomi kiai anu dagang ambalaya mestinya kaler kidul haram halal mestinya kiai eta teh ambalaya bantu masa kiai boga showroom HP showroom mobil pada teh urusan jeung bang ai bang teh lamun ku urang dibaca kitab da kapan mengandung riba di ditu da teh urang mencari teh ah mal dibacakeun izin ka ama nu dijelasna mah seperti eta eueuh masalah eta teh seni variasi jadi di Pandeglang teh kiai anu tasawuf loba kiai anu zohir bae loba kiai anu zohir batin ambalaya kiai anu berpolitik loba kiai anu berekonomi loba kiai anu berbudaya ge ambalaya teu kudu neangan ka mana tapi ketika aya seorang habib ahli batin nyaba ka Banten kuari nyaba ka Pandeglang pernah neteskeun cai mata sebab naon sebab nyana bisa ngobrol jeung laut ketika nyana ngobrol jeung cai laut ceurik nyana sebab ieu laut teu katadeg naik ka dieu Gunung Karang hampir-hampir cak Habib nuku kula kuari karandapan Habib teh hiji Habib Lutfi dua Habib Umar tilu Habib Japat Habib Sehan eta bangsa Habib-habib nu waduh aredan edan Allah dari sieu mah edan jahe kolot-kolot geus teu tahu diri mah tuh Masya Allah itu beda jauh orang ngobrol saeutik ka mana apalin hate urang katebakeun Masya Allah kadang muringkak bulu urang tapi aya satu kebanggaan Masya Allah indah jasa urang mun kapanggih jeung Habib-habib nu model kos kitu ngarasa handap diri urang ketika urang amprok jeung Habib begitu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ialah cerita seputar Pandeglang seputar kiai ingat di Pandeglang aya dua hiji jasim di daerah dia dua jasim di daerah anyar ilmu anu terus kabelah dieuna
muridkeun iyalah ilmu ti Syekh Mansuruddin Cikadueung anu baheula nyekal Satoriah salah sahiji anu muncul kebelah dieuna Rifaiyah kabelah dieuna Qadiriyah wan Naqsabandiyah geus lamun jelema nyekelan kos kitu insyaallah moal daekeun ngadahar duit ti pamarentah beuteung teh dijaga besi pentingna teu bisa tahajud sebab urang ngadahar duit ti pamarentah ulah loba ti bupati baheulana pentingna hudang mah hudang tapi ieu kekereucuman teu bisa pas gitu eta hese tandek lobatanana kos kitu teh ieu mah urang ngobrol pada santrina bae supaya urang ulah daek ngadahar duit bupati aya leutik mah tuh kan sia mah katara ku aing hayang kan sia doh mantek ieu kadaleuna sinaran eta leleb teuing itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah moal dilanjutkeun cerita-cerita selanjutnya jeung ngajina ge geus teu kudu make hadis jeung Al-Qur'an cukup cerita seputar Pandeglang jang cecekelan urang besi aya nu can apal wajah tasmiyah titi mangsa tentang Pandeglang jeung aya dua kiai cikal bakal anu istimewa selain daripada ti Kesultanan Banten korenganan aya ngan ingat ieu keturunan Banten nu baheula mun asli ya tembak baheula ku Belanda sebab jelema nu asli keturunan Banten teh boga ruhul jihad anu tinggi anti Belanda teh nampak dicatat dina sejarah kiai anu anti Belanda nyawa tarohanana nah dengan tak nu arasli teh ka kampung henteu nyebutkeun keturunan Banten teu nyebutkeun keturunan Cirebon sebab lamun kanyahoan zaman Belanda tembak dibuih seret maka dilanjutlah ku anu bangsa rada semisem masalah nu asli lagi aya ngan nu bodoh maksudna zaman Belanda lamun nu pinter keturunan nu asli tembak tapi lamun keturunan asli bodoh masalah sebab naon moal aya jihadan sebab jihad ge moal didaregekeun nu hebat eta kan jelema na keturunanna istimewa kemudian ruhul jihadna pasti tinggi pinter ngomong sakecap dua kecap ditaluturkeun ku jelema perang teh ya ieu teh kumaha pemimpin urang lamun nyaritakeun baheula masyaallah kiamat khotib terus ka belah ditu da sejarah-sejarah Banten urang teh tergugah hati terus di Banten mah moal eureun kuari teh kuari Belanda teh nu paling ditinggali sa Indonesia hanya 3 1 Banten nomor kedua Makassar nomor katilu Madura 3 daerah eta mah geus bae orang Belanda per detik ieu masih kena naliti Banten Makassar Madura 3 eta mah geus lain lalagaan geus masyaallah sebab lawan aya andil orang Makassar di Banten aya andil orang Banten di Makassar aya andil orang Banten di Madura aya andil orang Jawa Timur bukan Madura Jawa Timur di Banten nu 3 eta mah persatuanana luar biasa nu mantak menang ge babat Banten dibantulah ku orang-orang tersebut maka sampai ayeuna orang-orang Belanda Inggris Prancis neliti saha nu bergerak di Banten siapa orangnya saha nu bergerak di Jawa Timur siapa orangnya saha nu bergerak di Makassar saha jelemaana sampai ayeuna masih kena diteliti keneh bae gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah simkuring ngarasa bingah biasanya baka dieu ngarah-rah ieu kalau surur ka rencangan simkuring ieu teh sebab Kiai Haji Jamal sok datang dari itu malam Salasa ngobrol-obrol di ditu teh ai pas ka dieu kula mikiran eta sih lamun balik sedengkeun eureun ngaji teh jam 12 atau jam 1 eta mun balik ka dieu jam sabaraha eta Ki Jamal eta moal bisa sosonoan berenang salah samanya tah ieulah para jamaah jadi artinya jadi akrab lah teu aya jarak antara simkuring jeung Ki Jamal Kiai Asep baheula rakana kan ya geus ngiring ka Baghdad ka mana alhamdulillah lumantak hubungan Cilongok jeung Solok Jengkol ieu ge Solok Jengkol ge aya catetanana nu mantak disebut Solok Jengkol teh aya wajah tasmiahan pohoan tadi teu kabahas tapi geus penting teu kudu aya kunaon mentak disebut ieu kampung Solok Jengkol aya lah ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah perkampung-perkampungna
ieu teh aya menang Belanda baheula. Sejarahna aya di Belanda. Di Indonesia hese urang neanganana. Jadi mun aya apal urang kudu ke Belanda ka ditu. Hese. Nah gitulah malam ieu alhamdulillahirabbil alamin jang menggugah sejarah. Ternyata Pandeglang lain sakadar daerah biasa-biasa, kaya dengan potensi-potensi anu berjuang di keagamaan. Sampai ayeuna Pandeglang tetap diperhitungkan kiaina jeung santrina. Ulah dikira Pandeglang lamun geus turun we ka Jakarta, wah urang Jakarta sarieun beak sapi beak, pasar beak urang Pandeglang. Itulah ya. Jadi malam ieu sakadar membuka supaya tergugah hati urang-urang Pandeglang, supaya neruskeun sepak terjang leluhur urang, sepak terjang karuhun-karuhun urang anu ibadahna mun ditataan kiai-kiai aya catetanana. Di Labuan aya kiai sabaraha kiai nu hebat, di Anyar sabaraha, Caringin aya sabaraha, terus ke belah dieu ka Serang aya sabaraha, Pandeglang aya sabaraha. Wah istimewa nu panglobana di Pandeglang di dieu. Gitulah seputar tentang Pandeglang. Hatunan gitu garada simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Urang doakeun ama mudah-mudahan dibere kakiatan ku Gusti Allah. Amin. Jamal sekeluarga mudah-mudahan dipasihan kanugrahan ku Gusti Allah. Itu kene keluargana Kiai Asep jeung sajabana sadayana mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Urang nu hadir di dieu di berbagai elemen mudah-mudahan sami-sami aya dina tantaingan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakan simkuring insyaallah ngadoakeun urang pada silih doakeun dalam rangka lillahi kalimatillah sekemampuan urang pondok pesantren anu dakwah mimbar anu di pemerintahan anu di perekonomian hayu pada babarengan dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Terakhir putra Kiai Haji Jamal anu di Cipitan urang doakeun mudah-mudahan janten jelema anu saleh bisa neruskeun ramana akina jeung uyutna ka dituna dalam rangka lillahi kalimatillah. Sakitu ti simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.